Kakuping ku asta kedua cepi, katampi ku asta dua sae awon sejak ngesto kana lahiran gamparan sadaya anu ngadangu Raja Durian nyembah matur sim abdi nyakitu pisan sejanesto lahir Gusti nyaur deui Kangjeng Raja ayeuna gancangkeun bae rendengan ayeuna pisan masing kumpul tatabehan meungpeung sadaya karumpul cedok nyembah patih angkat kapaseban anggeus sumping timbalan kabeh ponggawa ngumpulkeun sakaramean teh tatabehan anggeus warna lawaron teh tumbak bedi tumbak binang kareta kuda ngaliut pajeng agung nak sadia.